Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buka bicara teman suara. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qadara bihi amma ba'd. فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات الآية وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. الحديث صدق الله العظيم وبلغ نبينا الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadratul mukarramin, para kesepuhan, para jamaah sadayana, istri pada dimuliakan. Mudah-mudahan orang sadayana dihampura dina segala dosa. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama hari ulang sadikeun puji ka Allah anu Maha Suci anu parantos maparinan berbagai macam kenikmatan ka urang sadayana dina ieu wanci. Mudah-mudahan urang sadayana sing kalebetkeun hamba-hamba Allah anu pandai mensyukuri kana nikmat anu parantos dipasihkeun ka urang. Salawat saling salam pamugia selalu dikasihkan kehariban alam Nabi Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, para ulama para sahabatnya para tabi'in bagi akbar tabi'in berikut kurang selakukan makna. Anu kantos pisan ulah sadayana nyamping-nyamping kana safatul makna ibnu jaza. Hadirin rahimakumullah, seperti biasa ulah tinggalkan pelajaran-pelajaran anu wajib kedah dikuasai ku masing-masing manusia supaya urang teh dina ngalaksanakeun panaosan ieu gugur kewajiban. Jadi ngaos eta untuk setiap naos menggugurkeun kewajiban. Urangna butuh naon heula anu paling pokok katilu ilmunya. Hiji ilmu tauhid, kadua fikih, katilu tasawuf. Lamun macam bisa teu bahaya. Lamun urang bentuk pengajian geus teuing, kalau manage pengajian pembahasan naon bae geus teuing. Tapi ingat PR urang anu kudu urang dikejar eta 3 teh. Eta mah peserta kaduluna bayana bahasa atawa wah yang guru privat teh masing-masing teh ada cenah ngendong di pesantren. Silakan kumaha cara masing-masing yang anu penting tidak ilmu dikuasai. Yang paling penting supaya urang teh ketika maut tos biasa. Nanti kita mau jeung keselamatan urang baik di dunia maupun di akhirat. Silakan lamun urang di dunia tidak bisa. Karena lamun dipuji di awal, orang iman beragama, orang lain kaum ateis, orang lain kaum komunis anu teu mengakui kana agama, justru nama yang menghilangkan agama di muka bumi, model komunis. Penting hari kaum ateis mah ngan ukur terpercaya kana agama, tapi teu ngaganggu mah. Sabodo teh beragama naon ge ngan kamu terpercaya kana agama. Hari komunis mah aya agama. Ribet deui mah itu. Jadi supaya KB ulah beragama, maka paling jahat itu ajaran komunis. Dan Islam dan Kristen dibantai dengan namun berkuasa.
Jadi orang yang beragama, kadang-kadang orang beragama itu apa? Si agama, sabar hakuna. Orang bahas baik-baik, imam Muslim sampai kita nggak bisa. Jadi rukun agama eta ayat itu. Hiji iman, anu kedua Islam, anu katilu ihsan. Anu pertama rukun agama adalah iman. Nah, karena iman kita percaya. Percaya karena 3 faktor. Percaya karena Tuhan, percaya karena rusul-rusul, percaya karena naon-naon disampaikan ku para utusan. Eta kepercayaan. Maka kepercayaan dia bisa ditanam di hati orang masing-masing ketika orang mempelajari aqaid. Ketika orang mempelajari tauhid. Ilmu tauhid itu ilmu anu mempelajari tentang Tuhan, tentang rusul-rusul, tentang hal-hal gaib yang disampaikan kepada para utusan. Maka dihimpun di satu ilmu karena ilmu tauhid atau yang disebut ilmu kalam. Ngaran ilmu eta maka salah satu bagian daripada tauhid. Apa yang 50 salah satunya kan wahdaniyah. Diambil dari kata wahdaniyah adalah tauhid atau kalam. Ilmu kalam, ilmu tauhid. Jadi anu pertama kan ilmu tauhid. Karena rukun Islam eta, ya rukun agama eta kan kahijina. Jadi iman percaya, eta kepercayaan mungkin bisa. Aya di hati orang lalu bisa ilmu tauhid. Ilmu tauhid, namun cek di fakultas ilmu teologi, ilmu konsep ketuhanan. Jadi orang perlu apal karena Tuhan. Yang dibahaskan di ilmu tauhid. Adalah biji dan ilmu yang rukun agama adalah iman. Anu kaduana Islam. Dan hak Islam masdar dengan aslama yuslimu islaman. Kadang-kadang orang status agama sama dengan Islam. Ditanya non agama apa? Non Islam itu nyaho. Mungkin orang kehilangan jati diri sebagai agama Islam. Lamun nyaho makanya insya Allah konsisten dengan nama anu kurang standar. Dan mungkin ciri-cirinya karena orang apa? Islam itu adalah aslama yuslimu islaman. Artinya Islam itu pasrah. Pasrah sunnah terhadap undang-undang anu parantos dibentuk ku Allah melalui rusul-rusulna. Pasrah. Cak Allah haram, urang pasrah bae. Oh, haram eta haram. Geus urang tinggalnya. Karena begitu keneh tetap tekad dina hati bahwa itu adalah haram. Lamun anu urang Islam pasrah. Tapi lamun urang ngahalalkeun kana nu geus dihalalkeun ku Allah, sehingga para ulama mujtahid bahkan opat Imam Abu Hanifah, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, kabeh konsensus mujma' alaih. Kabeh sepakat bahwa itu adalah haram, ulah dihalalkeun. Eta berarti Islam, antak tidak memiliki keluar dari Islam dengan ngomong itu. Kafir ngaran. Lamun sampai ngahalalkeun anu geus diharamkeun ku Allah. Sabarina cek Allah halal, anu tos dulu bae halal. Saja teu urang. Geus baca Allah halal bae, ulah sampai diharamkeun. Lalu makan terus male. Cek Allah wajib ya wajib. Salat wajib berdasarkan Al-Qur'an, aqimus sholawat wa zakat. Urang selaku Islam, jelemanan disebut muslim, isipah tidak Islam, muslim. Orang beragama Islam bisa pasrah, jadi orang perlu pasrah. Kumaha pasrahna? Nurut. Oh, salat kita wajib, laksanakeun urang saja sanggup ge. Naon sababna wajib? Kena terek salat awas telah sampai nyeketin eta teh itu wajib eta bisa keluar dari Islam karena Islam itu pasrah leungeuna Islam itu wajib leungeuna setelah itu haram eta Islam karena kadang-kadang orang bicara kiai kita ulah melaksanakan haram kalah ke depan kalah ngehujat kalah neror kalah kita bunuh segala itu segala berarti orang Islam itu pasrah sungguh hendam baik Islam lamun terpasrah berarti kan lawan kata dengan terpasrah maka dan kita agama maka orang Islam itu pasrah baik benar
Genah. Eta rukun agama kedua Islam. Rukun agama kedua ada ihsan. Nah ihsan anta budallah ka'annaka tarahu wa in lam takun tarahu fa innallaha yarahu. Anta budallah urang teh selaku ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala ka'annaka tarahu. Seakan-akan urang teh ningali ka Allah. Sedang memang dia balik waktu dan ningali ka Allah, tapi seakan-akan urang teh ningali ka Allah. Ketika ibadahna urang ngalawan jasa ningali ka Allah Subhanahu wa taala. Urang gawe. Ketika gawe, bayangkeun seakan-akan urang teh ngeukeun bos. Seakan-akan urang teh ningali kana bos. Orang-orang balik. Mau main waktu. Nah sebabna urang asa ningali kana bos. Keamakan seakan-akan. Karena di dunia mah di waktu dan ningali ka Allah itu seakan-akan ningali ka Allah. Laju, wa in lam takun tarahu fa innallaha yarahu. Lamun urang teu bisa menciptakan suasana keur ningali ka Allah, hese urang kitu mah. Berarti yakinkeun beunah hate bahwa Allah teh keur ningalikeun ka urang. Allah kan kesifatan bersifat basir. Anu selalu mendeteksi ka urang, selalu mengawasi ka urang, selalu mengintai ka urang. Maka ketika ibadah begitu, asa keur diperhatikeun ku Allah. Lain asa kan yakin Allah keperhatikan ka urang. Maka ketika sholat urang mulai jangan diperhatikan ka Allah. Laju aya barang batur jika kita untuk sasaha tetap hati mengatakan bahwa Allah makan ningali wajah ini. Nah jadi usaha kita maksiat mulai. Tapi lamun hati dan teriksa agama masih kurang beres berarti. Nanti rukun agama mah, pihakna agama mah, sudutna agama mah, masalah rukun eta adalah ihsan. Jelema na HRS, tetangga teraya, culak-culik, usaha pakai pantau, dapat motor. Nanti teriksa, kita ngerasa diawasi oleh Subhanahu wa taala. Tapi ihsan mah mali modal saja usaha ibadah kita baik saja, kita sasaha. Karena harus ihsan, ngerasa diawasi terus oleh Subhanahu wa taala. Gak batur, walaupun culak-culik, walaupun hekal di makhluk, justru eta makhluk orang dianggap sebagai alat urang pikeun lahan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sabarna ieu nama ada pengadilan aja tertutup di alam kesehatan, tertutup di ganjar kesehatan. Terus ke Allah, jangan mau saya ganjar ka urang, eta siksa. Kalau enggak bisa pakai itu tuh, yang masuk ke duit daya kalau makan apa? Gelap. Atau bawa yang saya mau ngalih, masuk ke berarti tidak bisa. Yang saya diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal kan ngajar mau tetangga mantu bisa dimanggil lalu nggak urusan itu doang, tapi di akhirat mau bisa ngajar mainnya. Urang itu Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika ibadah guys, yakin kalian hati bahwa Allah eta mengintai, mengawasi orang sadaya eta dan bisa. Jadi rukun agama itu hiji iman, hatina percaya. Anu kedua Islam, hatina pasrah. Anu katilu ihsan, artinya ketika ibadah ngerasa orang teh keur ningali ka Allah atau orang teh meyakini bahwa orang teh keur cintai ka urang, keur ningali keur mengawasi ka urang sadaya. Eta berarti jelas agama. Ngan iman, kepercayaan moal aya tadi teh lamun urang kudu belajar ilmu tauhid. Moal mungkin pasti bagi iman lamun teu bisa ilmu tauhid kada ditilu. Hiji uluhiyah, dua nabawiyah, itu setangannya. Uluhiyah artinya sifat ketuhanan. Oke, di bagian eta orang bakal mempelajari konsep ketuhanan, filsafat tentang ketuhanan, ilmu teologi, ilmu anu mengungkap tentang ketuhanan. Tuhan bisa tadi di mana? Eta kayak bagian uluhiyah. Oke, nabawiyah mengungkap tentang para utusan. Maka samanya hal-hal yang didengar kita Nabi kita penuh orang beriman sanajan goib sanajan canda tempok model surga neraka serta mustaqim nah iya segala mustaqim bisa pertanyaan di alam kubur kita kurang kan canda tempok tapi kurang beriman mungkin kita tahu di kayaknya kabehna 50 akid anu 50 oke, dina bagian uluhiyah ayat 40 hiji. Dina nabawiyah ayat 9.
Dina uluhiyah dina sifat Allah aya dina bagian konsep ketuhanan aya 41 atau 41 kabagi 3 hiji sifat wajib di Allah kabeh aya 20 anu mustahilna 20 anu jaizna hiji jadi 41 tambah anu bagian nabawiyah anu wajibna 4 anu mustahilna 4 anu jaizna hiji jadina 9 tadi bagian nabawiyah 41 tambah nabawiyah 9 jadina 50 aqid ya orang sesarengan anu wajib di Allah ayat 20 wujud kita maqam mukhalafatunil hawadisi liyamu binafsihi wadaniya kudar iroda ilmu hayasama basokalam qadiran muridan aliman ayat sabi'an basiran mutakaliman adamul fana mumasalatu lil hawadisi idiyadu li ghairihi ta'adud ajsun karoha jahlun mautun somamun rumyun bukmun azizan karihan jahilan maitan asomaka ma'abakaman maka kerasa dilakukan dengan 40 anu wajib 20 dimulai wujud sampai ke kana mutakaliman anu mustahil 20 dimulai adam sampai ke abakaman anu jaizna hiji nyata fa'lu mumkinin au tarkuhu anu bagian nabawiyah kabehna 9 kabagi 3 anu wajibna 4 nyata sidik tabligh amanah fatonah anu mustahil 4 deui sidik kitman khianat iradah anu jaizna hiji nyata a'rad wasyariyah eta kabeh terus ayat 50 aqid ngan eta 50 kudu didalilan kudu ada tabukti nah ulah ngan ukur omong lamun tanpa dalil mah omong ya kumaha percaya na urang misalkan Allah eta wujud di mana aya kumaha percaya na urang tanpa ada tabukti mah nah jangan ngomong kieu misalkan cek urang teh si anu dibunuh ku si anu cek urang mana buktina dia bunuh kadeu mau percaya urang dianggapna bohong dianggapna fitnah tapi kan aya barang bukti aya dalil ngaranna karena kurang bisa percaya eta nu 50 aqid dimulai wujud tidak pakok eta kabeh satu persatunya kudu dalilan minimal dalil ijmali artinya dalil secara keseluruhan secara ijmal secara global walaupun untuk dalil tafsiri emang anu bagus nama ada dalil tafsiri secara rinci gitu lamun tanpa dalil bahaya di anna taklif fit tauhid lam yahdu an tarhib karena taklif dina urusan tauhid mah eta moal teureun moal sepi-sepi terus hate urang ini harus dirasanakeun bae moal percaya semaksimal mungkin moal percaya 100% tetap aya keraguan bahaya aya keraguan yang tauhid tetap wajar cek dua ulama besar yakni Imam Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi lamun urang hafal kabeh 50 tapi teu apal dalilna eta masih kena kafir naudzubillah jadi karena kemarin mau diakan kafir sanajan muamalahnya seperti orang muslim pakaiannya orang muslim kegiatannya muslim tapi tak apa kafir 50 apa tapi kebuka dalil cek dua ulama tadi masih kafir tapi cek jumhur ulama ada namanya memastikan teu kurung mesti kena muslim ngan tolak mana gara-gara tinggalkeun mempelajari dalilna ngan manehna eta engke memeh ka surga digodog heula di neraka. Nah sebabna lantaran manehna ongkoh mah otakna normal, ongkoh mah otakna sehat tapi teu digunakeun berpikir untuk mencari dalil tentang tauhid. Beda jeung
fikih, hari fikih mah wajib kurang tahu di madhab karena salah satu madhab kan opat. Dan mana itu mana Imam Abu Hanifah, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, tenang-tenang. Ngan orang kudu konsisten karena satu madhab, ulah sampaikan. Misalkan tidak sholat, hari wudhunya madhab Imam Syafi'i, hari sholatnya madhab Imam Maliki, itu tidak karena taufik. Kudu sakodiyah, kudu sampake. Lamun tidak masalah sholat, kabeh dimulai wudhunya pembatalan. Salat sahna kudu melalui satu madhab. Ulah sampaikan dirangkap dua madhab sekaligus atau empat madhab sekaligus. Makanya kami bisa lagi. Jadi kudu bermadhab di dalam fikih, tapi di dalam tauhid mah kudu ijtihad. Karena ijtihad memiliki dalil sendiri. Walaupun tetap ulah sampaikan keluar dina tauhidna Imam Maturidiyah jeung Asy'ariyah. Eta dua patokan tauhid. Di Ahlus Sunnah wal Jamaah mengikuti karena dari mengikuti maksudnya supaya akur jeung Maturidiyah jeung Asy'ariyah. Lalu luar daripada eta berarti bid'ah. Bid'ah syar'i. Aqidatul mukhalafah, aqidat Abi Hasan al-Asy'ari wa Musa al-Maturidi bahaya bid'atun syar'iyyatun. Jadi sangat berbeda. Jadi itu kahiji adalah ilmu tauhid, anu kedua ilmu fikih. Jadi ilmu tauhid hubunganna aja kali teh rukun agama anu kahijinya eta iman. Nah, mungkin bisa iman namun bisa tauhid, tetapi yang paling penting anu kudu dipelajari kurang adalah ilmu tauhid. Anu kaduana fikih. Ieu hubunganna aja rukun agama anu kadua teh nyaeta Islam. Rukun Islam sabaraha? Lima itu syahadah, 2 sholat, 3 zakat, 4 puasa, 5 buka haji. Mau mungkin orang bisa sholat dengan benar, mau mungkin orang bisa puasa dengan baik, mau mungkin orang bisa buka haji dengan aturan-aturan anu parantos diopebatkeun ku Kanjeng Rasul, mau mungkin orang bisa ngazakat anu sesuai jeung ilmuna, lamun teu bisa fikih kana kabeh ungkap dibahas dina ilmu fikih. Berarti ilmu anu paling penting nomor kedua adalah fikih karena hubungannya dengan rukun agama anu kedua teh nyaeta Islam. Sedangkan rukun aya 5 mungkin bisa terlima urang laksanakeun lamun urang teu bisa fikih. Anu kadua ilmu paling penting yang dipelajari adalah ilmu tasawuf. Nah, ilmu tasawuf ilmu anu membina kana hati supaya hati ulangnya ulah pinuh ku kotor, ulah pinuh ku sampah-sampah, ulah pinuh ku awai-awai, ulah pinuh ku roda-roda, ulah hasud, iri, dengki, segala takabur, sum'ah, pundungan. Eta kabeh penyakit hati. Nah, supaya sekarang dalam penyakit eta, ulah kita kudu mempelajari ilmu tasawuf. Wah, mungkin jelema bisa ikhlas, mungkin jelema bisa ridho, mungkin jelema bisa husnudon, mungkin jelema bisa sabar, lamun dari ilmu tasawuf. Paling penting adalah tasawuf. Nomor ketiga setelah tauhid jeung fikih, karena hubunganna jeung rukun agama anu katilu teh. Nah, rukun agama tadi teh, anu katilu. Nyata ihsan eta nyembah ka Allah seakan-akan urang ningali ka Allah atawa yakin Allah eta keur mengawasi ka urang. Eta mah urusan hate, urusan tekad, mungkin atuh hatena teu bertasawuf. Maka kesimpulanna rukun agama aya 3 nyata iman, Islam, jeung ihsan. Ilmuna supaya iman nyata tauhid, supaya orang berislam ilmu fikih, supaya orang ihsan ilmu tasawuf. Berarti ilmu paling penting telah dipelajari kurang. Eta mah teu pedangul, teu pejabat, teu rakyat, jelema na konglomerat atawa malap, teu petani, teu pejabat, pokoknya kabeh setiap itu manusia kudu mempelajari 3 ilmu tadi teh. Ulah teh kan walian maut, ulah can bisa ditiru teh. Bahaya. Lantaran pasti cilaka. Terkecuali urangna masih punya status pelajar. Antara status pelajar, insya Allah dimakmur. Lantaran bodoh ge aya anu makmur, aya dihampura Allah Subhanahu wa taala model kumaha? Model anyar kene asup Islamna, can ge mempelajari 3 ilmu tadi teh kamu mau atau jauh lokasina.
di para ulama model di Amerika Serikat badinya disebut kabeh orang kafir. Lalu ayah belajar ke Indonesia kos lagi mahal puluhan juta. Nah itu tadi kurang. Tapi lalu jelemakan jeung kiai ke ustaz tetanggaan, ke santri atau kajangkal. Nanya henteu ka kiai, ngaji henteu. Akhirnya teu bisa dimengerti teh. Mau be mana terus diketok. Diketok ku malaikat. Iya terus terus belajar. Terus bisa ditiru teh. Orang tanya marko ka sama yang anjing. Kemarin jawab Allahu Rabbi. Lalu terus tahu ki. Luar biasa. Nah jadi beda bocoran tentang kita ya. Tidak salah melakoni. Lamun nanya kemana dua malaikat. Marko buka salah pandang aja. Jawabnya nya Pak Kuli sudah dikulit. Iya Pak Kuli, Allah kan kemana? Allah bernabi. Wow, mau kadangnya. Nah, yuk suara. Buru-buru kadangnya ngomong di luar kuburan. Emang mau dijawab berapa karena suara lah berdasarkan hadis Rasul. Kadangnya memang tahu kadangnya lalu guna ayat iman. Kalau iman harus langsung disambut siksa. Kadangnya dia diurus suara. Pasti ada. Itu orang sama belajar kan besok mau kita kurang dua mobil teh supaya jadi peraturan analogina orang belajar mobil khusus mobil. Ada tambah di gurina ayat Arab belajar diharus belajar sampai naon supaya kabaca ku pengguri lain segitiga dihidupkeun. Lalu sampai jalan raya tukang toko aku gimana ku pengguri lain mau diciduhan mau digetang malah mau patung jauhkan yang sejaga jarak. Awas dengan belajar bisi kata golongan mana jaga jarak tapi tidak gengsi mana aing mah bisi belajar eta terhayang aing jadi santri terhayang aing jadi pelajar aing copokan dengan pelajaran harus diulik segitiga di pademan kajalan raya tukang-tukangnya di waktu pasti yang paling diulang paling ya nggak pernah kalau bola, kunci mau di pos itu amat kemau, kalau bukan pelajaran salah satu dalam pelajaran segitiga lebih payah. Maka malaikat begitu baik. Kamu udah selesai belajar lagi sama ayat makfirah kalau Subhanahu wa Ta'ala. Cekurang beamin, nah nanti kamu dimaukan ya Allah. Bisa protes lah. Bukan pikir-pikir mempelajari ilmu tauhid, mempelajari ilmu fikih, mempelajari ilmu tasawuf. Tapi yang perlu karena itu telah waktunya. Dia teman siapa Allah, tapi masih maksimal mungkin sampai ke gaya kedua primat segala macam. Insya Allah yang bergerak ya Allah. Tapi orang santai-santai baik, naik ngaji ceritanya. Nanti orang wanita nekat mau. Itu tambah bahaya. Dikerapkan bola ke neraka. Jadi orang perlu tetap statusnya pelajar. Sampai ini hasil orang belajar, diberi target tukang Nabi. Untuk ilma minal mahdi dalah. Cerita ilmu dimulai ainan sampai ke kalian lahap. Sampai kita malam lagi. Kita kehalangan ku pekerjaan, kehalangan ku kawin, kehalangan ku buka anak, kehalangan ku buka icu, kehalangan ku usia lanjut. Tetap belajar mas sampai ke kalian yang lahap. Maka saya ilmu mah, kalau kita baca kajian Nabi ya. Untuk ilma minal mahdi ila tazwij sampai kita kawin. Bahaya tahu orang kalau jangan puasa itu sekali bagus cuma terlambat. Ini mah ada lagi sampai ke mau. Maka orang ketika mau insya Allah husnul khotimah. Mengucapkan kalimat thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ulang lanjutkan ke fikih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa taqulu bi ziyadati ruknin fa'lin. Orang masuk karena bagian fikih salah satu ilmu paling penting kurang kena dikuasai sebelum mau fikih karena ia akan mengatur tata cara ibadah. Tauhid tidak mengenal Allah. Kenapa kalau orang dulu nyembah? Cuma cara memang nyembah kudu nanti pikir, kalau tidak nyembah Allah, itu dengan kreatif serangan. Kudu sesuai prosedur, anu dikompetasi untuk Allah melalui para utusan. Yaitu Nabi Muhammad SAW sebagai Nabi Muhammad. Caranya itu sholat. Pertama kali yang dibahas Nabi tentang sholat. Pikir kan bagi obat
aya rukun ibadah, aya rukun muamalah, aya rukun munakahah, aya rukun jinayah. Tapi yang pertama rukun ibadah. Jadi pikir dia secara 100% kayak abadi opat. Anu start bagianna kita bahas tentang ibadah. Lanjut tentang muamalah. Lanjut tentang munakahah pernikahan. Tentang jinayah. Jadi sampai lama dina pelajaran Islam eta lain salat jeung tahlilan doang. Jadi kami pelajari dina fikih merah apa yang 4 perkara tentang ibadah dibahas. Jadi tentang muamalah itu cukup lama tentang supaya menghasilkan ekonomi. Eta yang dibahas tata caranya. Jadi tentang munakahah tentang pernikahan. Jadi tentang jinayah tentang hukum pidana, perdata, kumaha kayak gimana. Itu lengkap. Terus di ayat dan tidak tinggi. Paling pertama ibadah, karena mulia ibadah karena hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik secara langsung maupun secara sesama manusia, misalkan langsung atau secara praktikal, langsung Allah bersolat tanpa pelataran sana namanya langsung Allah langsung dengan jenis Allah munajat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat secara horizontal, secara itulah melalui sababiyah. Jadi ayat ibadah mantu, mantu langsung Allah, mantu tulus. Jadi dua nama orang kita seorang pemerintah jelmaan sama manusia, tapi tidak kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Catak-catak kita mau perintah bahwa kita sholat memulai sholat. Andai kata orang perintah kita silaturahim, mulai silaturahim. Berhubung kita kalau laksanakan kurangnya, kudu melalui sesama manusia, maka kudu seimbang antara haqqu minallah dan haqqu minan nas. Anu pertama kali kita ibadah kita dibahas sholat. Nah sebabnya karena anu pertama kali dihisab adalah sholat. Salat saja segudang amal ibadah kurang, tapi tetap anu diperiksa adalah sholat juga. Lalu lolos ke sholat kabeh kata-kata diperiksa. Tapi lalu sholat lolos atau lolos itu mengangkat dibebankan. Dan awal mulai hasibul abdi as-sholat. Pertama kali yang dihisab adalah sholat. Namun edah sholatna edah seluruh amal. Namun edah sholatna adalah arah amal itu saja. Tak cek para ulama, as-sholatu mi'ul amal. Sholatna adalah wadahnya amal. Wadah. Dan di mana wadahana? Sedekah kurang, zakat kurang, silaturahmi kurang, berbuat baik kurang sesama. Lalu wadahana macam-macam. Itu ayat sholat adalah. Berarti itu manut terus sholat ketika mana misalkan ngerayakan mundan atau misalkan munggah haji tapi terus sholat. Berarti itu ganjaran ayat yang diteknik. Lama mana ke ayat sholatan karak. Apakah dikurungan dia jadi wadah? Tapi maksudnya mau acak-acakan baik, mau terima. Tetap sholat jadi wadah. Nah ini orang terkata sholat. Buat bagian pembatalan alat-alat kurang kamar tos, nggak tentang rukun-rukunan. Nggak bahas tentang syarat-syarat sahna. Tapi kadang-kadang lalu apal karena pembatalan sah persyaratan manusia rukunah lengkap, tapi kadang-kadang orang melakukan pembatalan. Ada makanya mosok secara tersadar kurang dilakukan itu enak. Orang perlu apa? Orang yang membatalkan dengan salat ya karena ya watab tulu bizan rukmin fa'liyin. Watab tulu batal eta salat kusababiah nambahan rukun bangsa pagawean. Urang apal rukun salat eta kabehna sebenarnya 18. Hiji niat, dua ngade, tilu takbir, kaopat maca Fatihah, 5 rukun genap tumanina, 7 i'tidal kadalaman tumanina, 8 sujud, 10 tumanina, 11 rukun, 12 tumanina, 13 lungguh akhir, 14 tahiyat akhir,
15 maca sholawat, 16 awe salam anu awal, 17 tartib, 18 muhalat. Tanggal 18 rukun sholat gak bagi tilu. Ayat disebut rukun qauliyun, ayat disebut rukun qalbiyun, ayat disebut rukun fakriyun. Rukun qalbiyun orang musafal bahwa yang memang kerja lah hati. Tidak urusan di mulut, tidak urusan di gestur tubuh, hati. Nyata niat, sehingga niat dalam mulut tuang mereka. Niat mah adalah hati. Mahal niat al-qalbu. Niat ketika orang muda sejak awal sholat menurut pemakan pada kiblat fardu karena Allah Taala. Etan hati lain mulut, lain gerakan tubuh tapi hati. Ayat kau lihat ke bangsa ucapan, karena mulut dan kerja ucapan dia. Lain hati, lain gestur tubuh tapi ucapan. Ucap ke Fatihah, ucap ke minimal ada yang kunci serangan. Lalu-lalu macam Fatihah, kata yang kunci serangan aja teh kan. Maka kalau orang sholat tak fikih itu lah. Mau diterima Allah. Eta mati dia mau berkesinambungan dia tahu fikih tasawuf. Hiji bete bisa. Kau masa dua nama, kau masa tiga nama, semuanya kan ibadah. Sholat be urang kenal ke Allah, bisa tauhid. Atuh penting saya sholat. Ya pasti selama ieu urang buat sholat. Kita kenal ke Allah. Atau orang kenal ke Allah, tasawufnya hebat ikhlas, tapi sholat teh enak, atuh ikhlas genap. Di sholat teh enak. Atau pikir hebat sholat setan mantap. Dia pikir aja bisa dia tahu kita maka bersenang Allah tapi terkesan ayat ya bahaya. Artinya takul hasanat kama takunang al-haqqam. Dia eta bisa menghancurkan pahala, bisa menghancurkan kebaikan. Kama takunang al-haqqam laksana seperti si jago merah menghembuskan kana kayu anu garing. Rek kali nama. Maka tiga ilmu tadi kudu dimiliki kurang supaya mereka bisa nyampur ganjaran orang dilaksanakan waktu di dunia. Laksana seperti bangunan, pendasi, tembok, aja, kenteng, kita memang saling butuhkan. Oke, satu beta ayat. Aku mana? Ayat tembok langsung kena tanah, pakai pendasi. Aku ayat keempat, dua sekali terpegang aku, retak, hancur. Atau pendasi nama kuat, batu naik poslen, tapi tembokan. Pasti tidak kembali. Atau ayah kertas kan ngelayangan, ini kalau bisa. Atau ayahnya misalkan tembok tujuh belas itu teh kentengan. Lila-lila mah bulukan, ayahnya aku, kamu jangan keanginan, kepanasan, kamu lebih baik kayak kentengan. Jadi adalah ilmu tiga tadi teh. Namun saya salah satu mau enak seperti bangunan. Tak, kayak rukun kauli perlu diucapkan eta atau dengan model Fatihah. Tidak bisa orang baca-baca nah hati tua atau orang ukur pakai isyarat. Tidak bisa. Kudu ucapan-ucapan mah minimalnya kadang kunci serangan. Karena lamun teu kadang kunci serangan acan misalkan. Eta mah hamas bahasa Arab lain tapi hamas harawasan. Kalau di hati mah eta mah kotor gerak keluar. Ia mah perlu kawal, kalau ucapan mah perlu etah diucapkan minimal karena itu kunci serangan. Ayat dari rukun pakliyun yang kembali bahas. Rukun pakliyun, rukun bangsa pagawean, tapi mah mulut penting ikut campur, hati ikut campur, atau pakai tubuh seperti rukun. Soyok, orang rukun. Sujud, itu rukun pakliyun. Ada pembacaan atau sunnah doang ya, jadi baca kita yang tenang. Penting mas sujud dan gerakan tubuh. Pak ini tetap pegawai Pak ini. Tak kuali pembatalan sholat eta gitu. Watab dulu batal eta sholat lega bang. Bisa dirupin panggil ku sababnya nambahan rukun bangsa pegawaian. Andan balik aja. Pada dalam satu rakaatnya sujud dengan rukun dua, ima jadi tilu. Dengan alasan yang mau ujian yang pangeran dia. Jawab dari sekian aja ujian. Kita gawe dahar baik, kita gawe jawab ke orang butuh maya baik. Ujian Allah lah yang sudah tiap kali. Baru sudah tahu bangsa pegawai apa? Eta batal. Bagaimana? Kajian rukunin, aus sujudin seperti tambahan rukun
atawa sujud eta kan ruku eta rukun paliun rukun bangsa pagawean gerakan tubuh sujud sarua rukun paliun rukun bangsa gerakan tubuh eta ketika kurang ditambahan batal salat sebenarnya nambah ganjarannya dia nambahan mereka tuh menangan buku ibadah mah dina usul fikih aya keterangan al asal beribadah haramun hatta yadulla dalilu ala amrihi asal dina ibadah eta haram ibadah mah asal nama sehingga ya dalil anu nunjukkeun kana perintah jadi ketika orang ibadah kudu cari perintah dina ayat perintah dina Al-Qur'an ayat perintah dina hadis lamun aya oke masanakeun tapi lamun teh perintah ulah lawaniana ulah sok kreatif dina ibadah tuh perintah macam naon haram hukumna sasajen misalkan tujuan ibadah kepada Allah ayat perintah sasajen dengan kopi, teh, susu, hidup itu kurang berhasil. Itu dari juru be, mubadir. Nah mubadir apa mah? Inna mubadzirina kana ikhwana syayatin. Inna mubadzirina kanu ikhwana syayatin. Sebenarnya orang-orang anu mubadzir, anu ngabakar harta, eta adalah teman setan. Tujuan ibadah ke Allah misalnya. Sama kebaturan juli, CS juli. Aku nggak sekolah kalau dilakukan nanti nggak lah. Itulah kan ibadah. Jadi kalau judulnya ibadah, ulah arah, kudu cari perintah. Tak apa orang Al-Quran yang tanya ke kiai, tanya ke ustaz, kumaha tujuan ulama ibadah. Ieu carana ieu. Oh, teh perintah ulah. Ieu perintah ku agama akhir. Jadi orang kudu coba tanya. Sampai haram hukumnya sampai ke tadi kayak sholat sujudnya lupa jasa sholat lain cuma prosedurnya diatur bukan dilosi ya malah pakai sujud dari imam di koalisi sholat main sujud dan daerah dulu jadi kudu sesuai aturan padahal tambah capek udah tapi ternyata ibadah mereka enak ligueri mutabaatin tapi studian mengikuti ke imam antara mengikuti ke imam enak kumaha kronologisna abdi mah teu kabayang kok nambahan sujud atau nambahan ruku nuntut ka imaman teu naon karena mengikuti ka imamah karena nuntutkeun imamah ieu contohna urang salat berjamaah eta si imam duka kumaha duka si makmumnya duka ngalamun dan duka mati lampu lah tadi Allahu akbar bener ruku barang ngadeur barang ruku imam si imam nang keneh imam tak ihdinas siratal mustaqim aduh ayo ngomong tapi hati ngomong mah karena ngomong batal aduh ayo ngomong eta mah main balik deui nyamper terima eta mah liboy di mutabaatin selian mengikuti ka imam batal ge tapi ari mengikuti ka imam teu naon urang kan depan otomatis kan kudu jadi dua kan lantaran imam ruku urang ge ruku deui eta mah teu naon karena mengikuti ka imam ieu atawa urang goloyo sujud barang sujud tapi mereka membaca itu angin macam pakai hasil yang bagus atau bagaimana nanti boleh duduk imam oke kan orang imam sujud lagi sujud deh berarti nambahan sujud imam 2 kali sujudnya orang 3 kali karena utama karena mengikuti ke imam ieu eta mah batal ieu mah batal ge haja-haja buku 2 sujudna dalam 1 rakaat tapi rukuna hiji dina 1 rakaat maka 2 eta batal salatna karena kita ibadah mah teu beunang ngarang teu beunang kreatif cek Allah itu ya geus kitu bae ulah sok diubah deui wa illam yatma'in fihi lah ya mana bahan sujud ge teu make tumanna aja tek berlangsung udang deui atau walau ge mungkin mana timbah mana bener di padepokan mana bener ya sok yang di ijamah yang di jamaah doa make ya rukunan 2 dia nggak ulah pakai temanina mesti supaya kasih nama dukun kita harus ruku karena ruku anu kadua mah bisa bener karena kumpul ajumannya eta teh enak senjata ajumannya ge wa illa main fihi senajan eta rukuna sujudnya kudu malinahan langsung gitu tekbal tina sujud langsung cekat deui tina ruku langsung cekat deui itu menang rata-rata nambahan rukun karena senjata gaya tumaninahan tetap bae batal
Wa minhu kama qala syekhuna ayyan haniyal jalisu ila an tuhadiya jabhatuhu ma amama rubataini. Wa minhu masih kena kasupkeun kana nambahan rukun bangsa pagawean anu bisa ngabatalkeun kana salat. Sebagaimana anu parantos diuraykeun ku Syekhuna Ibnu Hajar, naon anu kasupkeun kadinya ayan hanya jadi model urang salat bari calik duka salat sunah dengan salat sunah mah sadaya urang sehat cek kualitas cenah aing males bari nangtung bari diubah kana naon salat sunah qobliyah badiah gitu. Eta mah bari calik ge sadaya sehat. Nah sababna nangtung dina salat sunah sunah dan pahalana ulah hayang doang nangtung. Lantaran cek kaidah al-ajru nikmatul masaqah, ganjaran mah kumaha kadar kesulitanna, kumaha kadar kacapekna. Benar tuh akan capek pahala ge bener. Tapi bari juga kan nyatai ieu, pahala ge setengah nanti do nangtung. Ari sehat, eta mah sehat. Sarua bae jeung nangtung, sama situasi madara. Nah, lamun salat fardu mah teu nangtung. Salah satu rukun salat kapan dina salat fardu eta ada ngadeg qiyam. Namun salat fardu urang kalau bari diuk pada masih sehat eta teu sah. Ieu mah misalkan salat bari cali duka bunyi geuring man lamun salat fardu teh lamun salat sunat teh duka aja. Tah kunaon mangnya teh keur waktu cali doyong sampai kan sirana teh melewati kana tur. Jadi lamun salat bari cali eta aya 3 jurusnya cali tarobu maka pas kira tarobu ya ngaran sila. Atau barbar atau calik nanti calik intiros dua calik robik pilih ya apa barbar atau caliknya calik tawaruk calik tawaruk pendek dan dua akhir. Jadi bisa pilih jurus caliknya nek sila maka nek calik robik pilih maka nek calik tahiyat akhir maka ketika manehna teh salat usahakeun salat dhuhur jam handap kuat sukuna leureus lamun nangtung mah asana ngaguling geus bari diupay barang dina rakaat kaopat kana balik salik ieu salikna terakhir ieu horeng pembagian salik apa ieu salik tahiyat akhir da cuma ini maksudna eta kana salik ieu tawarruk ieu berarti sirana teh bisa melewati ukur sedangkan lamun kieu eta tanda bahwa urang teh dina salat calik mah jadi lu lagi tah. Jadi Allahu Akbar baca Fatihah bagian dulu ya. Nah, eta lu ngaranna. Mana tahbir tadi? Ke salat calik padahal mah kalah kieu padahal itu ku eta. Ngan mana kalah kieu lah. Duka kumaha mah duka hajat ieu, duka tadi teh hayang calik tawaruk mah hese akhirnya kieu. Eta kumaha salat batal teh. Jadi dia wabit mau memastikan kasut penambahan rukun bangsa pagawean anu bisa dapat untuk salat ya sebagaimana anu diungkap di Syekhuna Ibnu Hajar ayan hanya dari senjelmaan anu salat nabari calik teh manehna teh doyong kamana doyong na ilaan Tuhan dia jangan sampai menelan dalam pengantarana mana daerah kama marubata ini anu aya di hareupeun tuurna ieu pada hareupeun tuur eta tarana sampai menelan ka dia eta sarua jeung nambahan rukun bangsa pagawean anu bisa ngabatalkeun teh ya karena eta rukun pas kitu eta dina posisi salat calik mah ieu buku main na kieu ge eta mah aya sababna teh hayang ngahasilkeun calik tabaruk tanda kan calik kieu mah pohon lanjut calik tabaruk kieu berarti karena melewati karena daerah anu dihareupeun dulu karena daerah anu aya hareupeun dulu kieu sedangkan gimana kuat tadi masalah tadi walau litahsili tawaruhi sanajan manehna sanajan eta si jaet anu sol pencalik teh talangna teh ngalempengan kana daerah anu aya hareupeun turunna teh gara-gara hayang hasilkeun calik tawaruk tetep bae teh dihapura ku agama atuh mah geus bae ya tentang ieu geura-geura atuh kieu ya jadi ulah kieu karena eta hukum dina salat calik berarti nambahan ruku ari kitu mah setiap nambahan ruku berarti nambahan rukun bangsa pagawean sedangkan cek tadi teh
Watab kudu bizir min pahiyin batal sholatna kusababian apa adukun bangsa kagawean. Mentak sholat pakai ilmu lah, pakai ilmu orang bawa pembatalan. Mentak salah satu yang paling penting adalah fikih deh. Kita tiga ilmu ya, salah satu adalah fikih. Kudu bisa, tapi sama ribuan ibadah. Orang kayak orang tadi saya, orang kan belum raat, betul apa? Satu lagi kali kayak akhir. Salah kayak gitunya, Ya, kede ya, enggak, ditulis lagi gitu lah. Terus ya, ngasih batu sama orang udang gitu. Tapi masa jangan rumah dia pas orang gitu kan. Ini salah saya akhir. Karena orang kan karena tidur rakaat. yang makin dua pastinya sudah nama orang cari kirospe, cari pemimpin. Sakohan bae. Kayak awal begitunya. Antara saling tawar rumah cari dendek, mah mantus kali kita kayak ada nanti terus di akhir salah. Lalu melayakan emang gerakan saja nah sampai susah kita. Kemudian kita perlu cari pemimpin kita mah jurus terakhir teman. Jadi mengakhiri sholat. Kita mah bakal susah biar deh lah. Misalnya ulang terus bahwa pantaian akhir atau cari ini kan pilih. Batal berangkat susah kita mah mau susah sudah iya. Gara deng. Jadi cari pertama perlu dituntungan belum salah. Aita mah orang misalkan sholatnya balik nantung, jadi tadinya kalimat akhir pas bagian akhir di jebran atau saling efek saling tawaru, gerak ya. Aita mah batal hari sholat balik nantung mah, dan terang tidak sholat balik nantung malah dulu kia mah. Aita mah sholat balik cari, pagi Aita lupu, berarti namanya lupu, batal. Kadang-kadang sok kayak ilu bae atau kayak air bae pandangannya. Kayak nama sarobay menurutnya ilu bae nyata. Mana nya? Bacaan masa robe, ikuti imam, cuman salibna ulah. Ada tambah berapa kanan kembali. Sok aya bae. Sok anu kieu bae panilu teh nya kieu bae lah ilu sarobay kieu. Kata ayat. Ieu bae anu kieu bae. Amun sesamudang deui kitu, tamudang deui mana mah kitu. Terus nurut salam. Mana udang deui kayak Orang mandi kan. nah. Ada kia gitu kan. Itu mana? Ada sholat balik nantung mah karena lain dulu di sholat balik nantung mah meski. Tapi kalau sholat balik cari bapak kita hukum. Lebih jaga posisi tangan kurang kalau sampai karena daerah kita tersebut. Kalau sampai ngalaman salah balik nanya. Orang menyorang ngalaman sok. Eta keur pincang biasa ulah bisa lupa. Sholat naon ge kieu bahasa belah. Kieu baheula. Kita kaumnya. Lima komplit ke baru bisa nangan gini ya. Asal bulan bulan puasa ke sholat tarawih kan bulan puasa bener. Itu mah sih. Hah? Itu buat mencager main. Hah? Itu kieu lah. Atuh ieu mah kieu bae atuh cuma orang kieu bae lah. Saya cari punya. Lalu sholat terakhir mah pas kita nya orang sholat mah sholat Idul Fitri. Gimana suku lagi namanya kila. Bukan dekat lupa. Kata aus dari orang berenang gitu, kan lupa dari depan. Tayat kila, tayat gimana lagi gitu kau malukan sampai ngampar kan. Sabulan kata pan memang malam nama bersalam mereka. Memang malam abah tak. Ada kau nih, ketimpa. Ketimpa. Apa kau? Bapak kamu di ala diluhurkan nyangsang karena dahan ditarik sama lain deh kalau mimpi ketungtung maka dia lain ketungtung aku ketungtung cager sepenting bisa kan terawih punya orang setiap sebutin kalau lempang sekalian bisa lu doang lah Awif tirosi atau sekarang nanti ya karena kalau pengat daerah dari bentuk nanti ya karena sholat cari gara-gara mana teh kayak bisa cari Ibtiros, jadi salah mana? Bukan karakter bisa ke 2 rakaat atau karakter 2 rakaat, salat 4 rakaat. Kalau cari kia lah, waduh salah sebenarnya. Lah, dia tak gede karena cari produktif. Kalau kia posisinya, tarana eta karena daerah di hari betul. Eta kan tidak salat dari cari mah, rukun. Berarti mana tambahan rukun bangsa pegawaiannya eta rukun batal salat. Nah sebabnya kok eta
eta sitarang teh ngalepungan kana daerah anu aya di hasbeut tukur bisa batal wae salatna. Lamun urang sok bari calik teh. Padahal mah bikin memperjuangkan kesunahan calik itiros atau calik waru. Kok bisa batal wae atau mah dihapura beragama. Alasana lihat al mubtila la yuktafalu lil mandubi. Karena saknya perkara anu ngabatalkeun eta moal dihampura ku agama lamun demi sunah. Lamun kena sunah ari calik ieu calik awal ngaranna calik dengdeng. Calik akhir eta sunah hukumna najan teu kieu ge eta bae sampai salatna. Atawa calik ieu ge misalkan lain calik akhir ieu. Eta sunah, najan urang lain tahiyat akhir tapi kieu calik teu naon cenah makruh doang sampai ke batal. Nah, urang memperjuangkan eta disunahkeun tapi sampai ngalakukeun pembatalan eta nambahan itu bangsa ieu pagawean sampai geus kieu lah ieu. Atuh dihapura ku agama. Utama demi rukun deui. Ieu mah ngalakukeun pembatalan demi sunnah eta teu dihapura ku agama. Jadi keseimbang perjuangan. Mudah-mudahan sunnah tapi pembatalan dilakukeun pula. Eta. Wa yuktafaru quludul yasiru bi qadri jilsatil istirahati qabla sujudi wa ba'da sajdatil tilawat wa ba'da salami imami masbukin fi ghairi mahalli tasyahhudi. Ta eta pan caliknya selalu rukunnya. Aya bahasa lukuh dina nukuran kita latga. Lukuh cenah. Eta lukuh eta calik, eta ge lukuh. Lukuhna bangsa pagawean ngantara teh diucapkeun. Dulu sebenarnya salat atau nah teh di tempat dulu lewat gestur tubuh berarti eta pun bahasa pagawean eta kumaha kamu nambahan calik model kumaha contohna jadi dia wae udah paru dihapura alku modul yasin calik anu saeutik tapi awas saeutik lah calik saeutik eta dihapura ku agama sakumaha sih ukuran saeutikna bi qadri jilsatil istirahat ya saukuran calik istirahat. Model orang paling paling istirahat mah model orang tos nangtung ya sujud ruku itu ada sujud sujud pan orang saling memikir tah ada sujud deui aja meh nangtung pan aja kita kan sujud keduanya Allahu Akbar tah dia orang nangtung deui pan cari ka sakit dong tah jadi kita untuk blokir lah karena kan macam mikir deui eta mah sakit dong. Jadi ulah langsung ya ulah cari lah karena cari istirahat ya kalah eta sunah hukumna dina eta ngaranna dina paksa pagawean kan eta cari eta takwa kumaha lamun ulah ke salat nambahan cari tapi saeutik sih sakumaha saeutik doang tadi teh saukuran cari istirahat tebal eta mah dihampura ku agama model kumaha kitu ajengan. Contohnya, kok bisa nambahan calik segala macam. Di dia pelaksanaan teh, qoblas sujudi sameme sujud. Wabah ada sujud tilawati, dia setelah sujud tilawah. Jadi sameme sujud. Orang misalkan tidak nangtung ya, sujud. Tidak nangtung ya. Senapa bisa ruku, sampai Allah menhabidah, kan sujud ya. Atau langsung sujud kan, cari kelas akan dia. Tapi sakedeung doang eta dihapura ku agama teu naon padahal mah penambahan bangsa pagawean ya rukun bangsa pagawean dan calik di salat eta aya anu wajib aya rukun bagaimana dua calik robik pilih kalau masalah robik pilih mah sunah tapi calik namanya rukun namun teu calik eta batal orang memeh sujud atau langsung pan kena tidak makan sujud ulah aya calikan deui mah calik sakedeung mah eta teu naon eta mah kebok ieu sujud batal iman salika sakit atau lepas dari wabah ada sujud tilawah setelah sujud tilawah kan orang bina sholat eta kayak kesunahan sujud tilawah jadi sujud tilawah eta sujud gara-gara orang ngadenge pembacaan Al-Quran anu ditahan sujud model dina ikra habis birabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq ikra wa rabbuka terus itu kali itu kan wasjud wa mentari eta dinya kesunahan sujud ulah kalau ke mata surah cekimam tak wasjud wa tarim langsung sujud ya
aturan sujud tilawah mah mantos sujud eta langsung kieu ulah calikan eta mah mantos sujud tilawah anggur kieu lah sakedeung mah sujud ieu ukuran calik istirahat eta ge dihampura tapi lamun kebal mah batal jadi aturan mah sujud tilawah mah ulah calik istirahat ulah langsung ngejengkar deui nangtung deui teruskeun nangtung ketika nangtung kan nangtung deui karena tidak pernah di dia melaksanakan sujud tilawah namun mimiti magi mah pada ada sesat kan nah dia cari kanan doang ya tidak langsung sujud baik soalnya mah eta mah gara-gara pembacaan jadi dina Al-Qur'an apa wasjud wal tarim eta mah kita sujud langsung sujud berarti ulama surat eta kayak ayat Al-Qur'an seueur lain eta bae kayak ayat sajadah yang disebut tidak surat Maryam aya Kalau dengarnya nah soal sebut orang eta. jadi mah sujud tilawah atau mau mulai salikan langsung ngajingkat deui ieu mah aya salikan sakedeung mah eta dihampura teu naon sanajan memang ruang nambahan untuk bahasa pagawean yang nambahan sali wa pada salami imami masbukin contohna deui setelah salamna imam masbuk fi ghairi mahalin tasyahhudihi lain dina lain tempat tasyahudna model kumaha model ulah ngabungna teh dina palapan rakaat kaopat imam misalkan keur maca Fatihahnya eta rakaat kaopat ulah karjo datang di mana meureun kada ieu ka pendirian langsung ngabung Allahu Akbar terus urang ikuti imam pan imam tahiyat akhirnya urang mah salikna dina rakaat ka hiji kan urang mah engke imam ulun salam urang mah nambah rakaat ta salikna urang eta malebahan salik tahiyat teh kita kan rakaat rakaat mun tah urang dina rakaat kadua misalkan urang ngabungna dina rakaat katilu imam misalkan dina rakaat katilu nya urang ngabung kumarina terus ikuti imam nangtung deui pan imam ge jagat rakaat ieu rakaat akhir berarti urang pas imam ieu salik tahiyat akhir urang rakaat sabaraha eta kedua berarti malebahan tahiyat kan urang ge kapikiran tahiyat awal itu mah tahiyat akhir tah nu kitu mah kalain teh ieu mah lain malebahan tahiyatna model urang ngabungna dina rakaat kaopat terus ikuti imam tahiyat akhir urang mah salikna dina rakaat hiji berarti salikna urang lain ngalampungan ka tahiyat aturan eta setiap tiap urang salikna dina posisina lain keur tahiyat ketika imam ulun salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh langsung ulah aya jeda deui imam ulun salam langsung dibuka deui langsung nangtung deui naon sababna urang mah salikna eta lain salik tahiyat awal lain dina palebahan rakaat kadua tapi rakaat hiji kan kudu salikan kudu langsung eta ieu mah kalah lambat heula saukuran salik istirahat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi urang teu heula salik teu nangtung eta kumaha dihampura ku agama teu naon tapi lamun kebal teh imam assalamualaikum kada kebal teh urang karek nangtung batal eta mah batal eta mah sakedeung dua saukuran salik istirahat teh teu naon saya mah baca betanya baca bae tapi lamun urang kieu mah ya dina rakaat katilu misalkan ngabungna pan imam pas imam tahiyat akhir urang mah carina palepas tahiyat ieu nya tahiyat awal imam assalamualaikum urang teu naon yang tahiyat lagi jam palepas cari urang ieu eta mah jadi teu kudu langsung jadi pi ghairi mahali tasyahudi tapi awas lain dina tempat tasyahudna ada tasyahud teu naon hari eta mah lain dina tempat tasyahud ulah kepala batal tapi yang sakedeung mah dihampura tetap dihampura bermasalah berarti kan lalu bisa mah langsung cekak lamun aya salikan deui eta dihampura sakedeung mah wa amma hukumu ziyadati wa ma qala salam kawan ngam uluk salam heula kan nangtung tapi salam pertama jadi imam salam gitu imam salam teh nu ngamung kan ya salam ini mana orang karek nangtung jadi anggas kedua salam umurnya salam imam mulai mulakan sekali doang mulakan kanan doang gitu kan ngamung ya ieu banyak salam pertama imam kan anggas ya kan ngamung kan orang nangtung
Jadi imam belum salam gitu beres paduana. Urang kan mah tuh. Sekali bro, sekali malah itu beda. Imam 2 kali, ngomong 1 kali Pak. Karena hadir doang. Oh, mamung kali duluan belum salam. Pohoan gitu. Kalau poho mah terus naon? Nah, tuh dia orang. Eta mah orang aja. Maksudnya makmum Detukeun makmum. makmum mampu beres Beres salat nanti perutnya udah beres 5 bulan gitu maksudnya. jadi Beres mamu muluk salam, karena kurang ngantuk. Biasa kan 5 bulan kalau salat beres. Ada waktu mah nurutan. karena kita bola gitu orang ngantuk. Gitu. Sekali ayo doang ke atuh. Orang yang orang ngantuk. Jadi imam kan sekali ya Imam imam. 2 kali. Oh, makmum. Abi makmum mau itu kurang ya. Pada makmum itu Nutur juga. penimam baiknya. Udah mau pakai ukuran kan imam. Patokan imam baik Imam. Dia udah tutup imam Pak. Dia tutup makmum. Mantap keren kan sama. Jadi imam muluk salam beres. Kan mantap deh. Lamun urang palebah salibna anu lain palebah salib tahiyat urang, langsung imam salam langsung susul kunang tuh. Lamun urang lapat deui, eta memang sakedeung mah dihapura ka dalam kubur batal eta salat. Ini lah nyampur orang ngaji ngaji ya. Dihapura. Kan kita 100 ngaji. ya Urang cekapkeun bae sakieu wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wal lana ma madaya wasi'al karami bil Mustafa balligh maqasidana wal lana ma madaya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.